Kesalahan berarti. Tapi sebenarnya kenal. Anda dengan kayaknya dengan haid. Tetangga. Itu haid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hilapnya can pembukaan heula ya. Pendak deui sareng Asep TV. Dina acara naon ieu teh? Kongres. Kongres. Kongres teh. Terang kongres naon? Kong. Ngawangkong teu beres-beres. Tah Sok eta. we ngawarangkong. Ngawarangkong. Jadi kongres ngawangkong teu beres-beres. Jadi intinya mah tema dalam pembicaraan malam ini adalah komen. Subscribe, like dan komen. Like, share, and comment. 7 bulan. 1, 2, 3. Yes. Rolling. Sip. Konten. Terus mulai, guys. Konten. Itu jauh ya. Ulah ya sadar Briefing briefing anu apa? Jadi asal jadi wae. Sadar dah. Kok ngobrol naon. Asal jadi wae. Ya temana bahasa Indonesia, bahasa Sunda gitu. Bebas. Bebas. Campur. Campur. Eh bebas dan menang dahar, eh bebas. Bebas segala. Jadi beres sarapan-sarapan acan. Beunang sarapan mah. Jadi ini adalah ahli dalam hal puisi Biologi. Dan Filosofi. Filosofi. Puisi dan filosofi. Abang ahli dalam hal apa? Dalam segala hal. Ya. Alhamdulillah. Saya mah segala bisa. Segala bisa. Anu teu bisa hiji. Naon? Mandi isuk. Bener. Bisa, bisa. Udah gak berat. Kabeh waduh begitu mah. Oh, lu bisa mandi isuk ah. Aja tinggi. Eh teh mandi mandi naon tuh? Mandi Junub. Ah si budak mah tara mandi junub mah. Oh pasanganna. Oh pasangan ya bener. Jadi Nah, gitu. Sa zaman pandemi teh mandi teh aya opat enak mah urang. Mandi pagi, mandi siang, mandi sore, jeung mandi basah. Junub. Nambah. Nambah. Lain lima. Wae kok kan nah WFH teh. WFH. Jadi loba anu rareuneuh. Akibat lockdown ya. Akibat lockdown. Rareuneuh tah. Lain contohna urang ieu kan. Lain awewe wae nu reuneuh. Zaman corona mah lalaki nu reuneuh. Soalnya stres. Stres. Tapi ya. Ya. Bingung rek kumaha. Nah, nanti ke depannya campur bahasana heuh. Boleh. Boleh lah. Ke depan mah saya teh akan membuat komben. Komedi. Bentes. Amben. Komedi naon be? Bentes. Komedi bentes. Komedi bentes. Komedi bentes. Untuk lain itu banyak bentes. Lain. Kudu bentes. Kudu pas gitu. Kudu pas. Konyo urang bentes teh hitut. Dinu hitut. Dinu omongan. Kudu bentes. Kebenaran pisan pas ngarumpul, bisanya pas araya. Pas ngarumpul pas araya pisan. Ya udah menang tuh. Menang. Bebas, bebas. Bebas. AC mau apa AC? Lain asa diskotik, asa diskotik kayak lampu. Bray, Jadi, bray, bray. Urang poe ayeuna syuting di kafe. Ngajang undang, ngajang undang. Gitu. Kafe cirit. Kafe cirit. Mana? Datang-datang. Terus mana euy? Aduh. Gok. Udud teh membahayakan tidak udud? Udud itu tidak. Anda sebagai petugas kesehatan lah. Berbahaya tidak ini? Sebetulnya berbahaya. Sepanjang tidak pakai ini. Sepanjang tidak pakai ini. Jadi ya tambah model carita baheula teh. Anu aya di pemuda. Anu ngarokok mah maotna naon teh kolotna moal bongkok. Nu ngarokok. Nu ngarokok moal bongkok. Aku bro. Soalnya masih lempeng modar. Anjing. Bedanya lu teh ngarokok. Ngarokok. Bener. Tapi nggak bongkok. Tapi penyakit umur teh. Umur penyakit teh bang paru-paru. Lamun teu ngarokok rupa-rupa. Rupa-rupa. Ulah anjir. Jangan ditiru. Bener ku KPI moal ya pasti. Insya Allah moal. KPI teh naon, Deng? Kalau yang ngan di Google ya. Kepala perlindungan apa? Kak, nah tadi KPI. Lain kepala lain. KPI. Kepala perlindungan. G30 KPI gini. Oh, bener. Garing aja. Aidit emang lo. Dagang kulkas. Kulkas. Aduh, aing. Aduh, hirup seserian asa ku nikmat. Jadi urang teh hari ini berkumpul di sini teh hitung-hitung reuni. Reuni, bener. Reuni yang tidak diduga lah. Yang tidak diduga. Artian, yang tidak Kapan lagi direncanakan. kita berkumpul Mumpung aya seperti mumpung ini. bareng gitu. Dan kita selama ini kan bekerja masing-masing. Kerja keras. Kerja keras. Itu filosofinya apa itu? Bekerja. Kerja namanya. Menurut Kiyosaki. Kiyosaki, Kiyosaki mah. Kiyosaki meroy Kiyosaki ya. Pom mecin anjir. Roy mah. Pom meki. Basi. Perbaiki. Aduh. Coba kene baladenya. Itu gak halus ya pakai shooting lah. Tuh, kuburan si eta teh. Oh, iya. Pernah. Pernah. Pernah orang dulu itu. Anda lihat YouTube saya, di situ udah pernah saya, malah ada ahli dari sejarawan. Sejarawan. Si Warka. Warka di Warka. Ahli sejarawan itu, kalau salah. Benang kabeh pokoknya mah di Jawa. Ada semua, Daerah bahkan mana lah? Penampakan juga ada. Gitu. Penampakan Ali. Ali. Ah, Aing keuleuh teh. Deng, kadinya peuting teh nih. Datang kadinya bang itu di aya lebih amudon keur erek tawarasulan. Ali keur meuleuh entog. Aing buah-buah Ali buka pikiran, ah si Karwan datang-datang kadinya, wah aing keur meuleuh entog jadi aing balik deui we. Balik deui teh aing. Oh, kadinya, kadinya. Rutinitas tambah. Rutinitas, ya sih. Itu maksudnya Sok ngeunaheun, nah, kadinya pas aya meuleuh acara emang entog. babakaran model mangerun. Aya lebih amud, Sa pamud, nah. Tah, aya jamaah lah. Jemaah emang di mana? Eta kan aya balong di dieu. Kamari ge poho kliwon. Aya balong. Teu meunang teu meunang pancing. Teu meunang di Pandian. Pandian pancingan gitu. Di Mandian. Di Pandian teh. Di Brus kadinya Oh, gitu. Naon sih? Jadi kieu aya carita urang. Nu mana? Boga carita. Jadi pamajikanna si Somad ngalalauk di dinya. Turun ka dinya. Pas ngalalauk kitu teh anjat. Balik ka imah, gugurubugan. Naon? Di nu barang teh aya lentahan. Lentah aya di Napel, imah. napel. Napel. Nepel. Napel di nu eta Di nu naon? Di nu barangna. Barang. Di nu taeun. Yang jelas naon barang teh naon. Taeun. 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 Di nu taeunna. Taeun mah Taeun. mah beuteung. Beuteung. Taeun mah. Nya handapeun beuteung. Bener. Handapeun taeun. Handapeun taeun. Itu jadi pas cabut hijinya. Lihat pan. Gunting. Cekrek hiji. Kedua si lenta teh gunting deui cekres beunang. Katilu terus cekres beunang. Kaopat gunting deui beunang. Tah anu kalima ieu lihat-lihat teuing can di kieu teh. Digunting ngajerit. Ari taeun. Lenta asli. Goblok. Sia soman eta mah cocoan sia. Taeun Cocoan sia cenah. Eta lenta asli na eta. Lenta asli. Saha eta we ngaranna? Mimin. Mimin. Mimin anu keur viral teh lain. Lain. Mimin apa juga si Ali? Lah, Jeung si Ali. Mimin, Mimin eta teh sama. Kari. Kari. Aing mah judes di si Mimin teh nya. Si goblok eta Ali pamajikanna judes bener aing. Aing Sabar lama. Pas teh. Heeh. Bapak-bapak ngegibah mulai. Jawab itu kos gitu, teh goblok. Dilarang menggibah. Dilarang menggibah. Jangan aing tara amprok deng. Istilahnya hanya basa-basi kumaha atuh. Ah, jadi jiga teh teh jiga nu bengkel. Oh, bener bener. Bener. Lain ieu. Edan. Ruangan teh leutik nya eta anu sareuri di luar tamu keur ajakan ka jero atuh. Kang, selamat Kang. Kota Kumaha, kumaha, di luar. kumaha, kumaha, perasaan apa kumaha gitu. Nya Kadinya teuing perasaan aing. Eta baper teuing. Baper mungkin. Aing judes sih kos Baper. kitu emang Karena- emang karakter kos kitu. Ah, mungkin karena belum mengenal. Gitu. Hayang aing ngomong lagi. Jadi untuk kita mah ketemu ya ngeladenin. Jadi pekerjaan Anda sekarang apa? Masih di dunia Kerja untuk uang. Kerja untuk uang. Jadi sebenarnya kalau saya punya uang yang sudah bekerja buat saya, itu kita bebas dari finansial. Duduk sana. Mulai dipedar ya. Roy Kyoto teh. Roy Roy Kroto lain. Itu wawancara. Ayo mun dibere kroto leuwih hanteng di kana. Hanteng napa? Murah dibere kroto apa? Oh, krotoan. Hancur lah. Hancur. Ulah-ulah video. Mang Dio ge beak. Ya. Jadi ada filosofi begini ya. Kalau yang anda mempunyai hutang gimana itu? Orang mayar lu hutang. Gimana kumaha? Jadi antara Cai cai. Cai cai cai. Cai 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 cai. Aduh, kaselak eta aing kopi. Gelo. Aduh, kopi kaselak. Jadi tak anu minuman nyangkut tenggorokan teh iya berarti di iklan. Ieu teh kopi gayo. Aduh. Kopi adalah penyambung lidah di saat kita duduk bersama. Kepala bagi. Tut sorana tarik eta eta tut. Manfaat kopi. Kadenge. Jauh aja kan. Sorana geber kan. Nah, kan pasang AC tuh. Kalem AC. Aduh, ini AC iya AC tak bolong kieu. Itu tuh. Anginnya katutup kabeh ieu ya. Sengaja dimodif itu. Sengaja dimodif. Dan YouTuber. YouTuber. YouTuber penari penari. Nah, kayak yang tadi naon teh bekerja dengan sistemnya uang teh ya. Terus kan ada istilah kalau orang yang kaya itu dia menikmati hutang. Iya, golongan 90% ke bawah bedanya 90% ke bawah dan 90% ke atas. Itu cuman kalau yang 90% ke bawah berbelit dengan utang, tapi kalau yang 90% ke atas itu menikmati utang. Menikmati utang. Sama sebenarnya mah. Iya, karena dia ya membayar hutang itu tersebut. Iya. Nanti sistem. Sistemnya. Sistem. Iya. Karena dia makanya dinyatakan mereka sudah menikmati utangnya. Dengan utang dia menikmati. Ayo, emang hutang teh pakai dahar. Kepala bagi. Jadi bisa kategorinya naon tadi? Kategorinya coba silakan. Terangkan. Lamun hutang pakai dahar. Ya, ya beda. Nyata golongan 90% ke bawah berbelit dengan utang. Oh, iya. Berbelit terus. Utang pakai dahar, utang pakai ngerokok. Pusing. Nah, ayo 90% ke atas menikmati utangnya. Jadi malah lebih mengharapkan berhutang. Semua punya utang sih. Di zaman Rasulullah deh, Jang. Gelar aja mah ya jadi. Jadi kieu. Ayo mah kieu wae. Iya deh. Ayeuna kan ayeuna kieu isukan kieu pageto kieu deui wae gitu. Moal geus anggeus satu kongres teh. Nah, kongres, sarojeng kongres. Sarojeng kongres. Kan menikmati. Menikmati. Gitu. Menikmati utang. Ayo utang berjalan mah nyata teh sistem teh mah tidak apa-apa. Iya, yang artinya menikmati utang teh ayeuna kieu deng. Ayeuna misalkan boga konvensional toko anu ngurus batur. Digaji ku urang. Urang tetep boga hutang kan ke bank. Tapi orang nikmat hutang, nah kan nikmat menikmati. Beda aja anu berbelit dengan utang, dengan berbelit sistem, dengan utang dengan sistem yang berjalan gitu ya. Dengan berbelit aya jelema anu berbelit dengan utang mah kan urang kudu neangan heula ya pakai bayar motor misalkan. Pakai dari isukan kan. Neangan heula. Oke, Be, nanti kita rekrut sebagai ini keuangan dan narasumber di Asep TV. Bisa. Joko. Kita lembok. Yang gini betul saya sembur. Aduh, Joko. Ki Joko Nyoto ya. Benar, Ki Joko Nyoto asli. Lain Randy lain. Ganti di kampung. Randy itu cerita zaman dahulu. Kota. Zaman dahulu Randy. Ini tahun 90-an. Motornya non Poswan Jet. F1 Jet R. Ingat takar ini teh aku selalu ingin menciummu ketika kamu bangun tidur. Pemungkas, kalimat pemungkas. Yo, cerita eta kalimat aku ingin menciummu pada saat kamu bangun tidur. Dahsyat pisan. Kumaha coba? Apa? Digeplak. Bau anjing. Jika aku ingin menciummu pada saat kamu bangun tidur. Zaman sekarang itu tidak berlaku. Tapi kalau zaman 90 tahun 90-an ke bawah itu suatu kalimat yang dahsyat. Dahsyat pisan. Tidak disadari. Bukan tidak disadari, itu ada dalam artian efeknya. Efeknya luar biasa. Jangan aing. Kita sih mana Tri? Sasi. Mana ulin ka Sukaresmi. Tong dibawa di di balik layar, di balik layar. Aib, aib, aib itu tuh gitu teh. Buka aib. Gegeleuh. Belajar dari aib sebenarnya mah. Kehidupan teh. Urang buka aib urang moal bener deh. Coba proses. Kurang paham ya. Belajar dari aib. Coba dipedarkan saya belajar dari aib. Dari kesalahan. Berarti. Tapi sebenarnya kenal. Anda dengan kayaknya dengan aib. Tetangga sama saya. Itu aib. Kalau mau belajar, aib, aib. Itu mah aib Herianto. Aib, aib, aib. Bukan aib, bukan. Aib. Kirain teh aib. Kirain teh aib, bukan aib. Itu. Jauh. Aduh, ya, asa harudang kieu syuting di mana lagi? Harudang buku. Aduh, buka baju gitu. Kayaknya kape, tapi harudang. Pareum lampu nage. Kita putar di luar ya. Aduh. Ai kape panturanya kieu, panas. Panas. Balik ateul. Balik di rumah pakai odol. Aduh, hilang. Pengalaman, pengalaman. Bintang tamu ngadain kursi. Enggak lupa ya, Mas. Ya, bintang tamu. Ya ini yang ngepel. Mbak Dek. Ngepel boleh, ngepel. Geger.